Hiji poe abah nuju diuk di teras bumi. Abah ngageron ambu tuluy ngomong. Ambu, Ya, Abah. abah mah heran kasih itu teh. Amulna ngaji tapi baliknya penting lain. Ya, tuh. Ambu, tadi tadi si dia. Menjadi nek mah cek aboget tiba heula pasantrenkeun. Ayeuna sok liat kumaha. Abah mah liar ambu, si itu teh ngomongna ngaji tapi baliknya penting lain. Ayeuna mah kumasi itu mah serahkeun ka Gusti Allah. Pas Abah jeung Ambu keur ngobrol, si Iteung datang jeung kabayan. Abah, Ambu, ayam kami. Kita ting sopan kabar teh salam atuh. Maafkan kita atuh. Ya bu, abah dimaafkan tapi kela aja saha. Ting saha eta? Tepatkan mbak namanya abdi kabayan. Kudu Saha eta itang? Jadi rencana Nabi Abi. cepat dulu ya rek komputer sa oke abah rekomendasi kurang pokok ieu. Salah abah, abi mau dina ajeng Harnudin. Mungkin abi setia kasih Iteung mah. Terpercaya abah mah geus tinggal terima aya di ayeuna keneh balik-balik. Sorena Iteung dek indit ngaji. Di tengah jalan Iteung papanggih pakades sareng istrina. Oh iya namanya Iteung teh. Apakah beneran Iteung balik ke mana? Tapi badai ngawas bawa atuh Pak, disimpu ibu. Ini alam jadi istri bapak kena naon kan bu? Buktina ibu awet sareng bapak. Iteung jeung pakades ngobrol, kabayan datang ti tukangan Iteung. Pak Kades, nanaonan ngageroan kabogo abi. Mana tau yang mana kabayan? Nanaonan ngaganggu kabogo abi. Iya kan kabogo abi. Ah si ibu mah geus teu ngarasa dihargaan teh. Ya kan bayar tuh kabayan selaki ibu sinan nikah deui. Ibu mah geus nyoba boga salakihan nikah deui teh nya teu boga ka era. Ya kan bayar tuh. Tuh, tadi kan kabayan, tong so tahu. Kabayan beres nganterkeun Iteung, kabayan indit ka imahna. Tuluy papanggih jeung bapana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang jang, Lupa abi teh boga pisan ka si Iteung tapi abahna teh satujieun ka abi. kita ke bapak tahu. Nya abi butuh bantuan ti bapak jangan atur sadayana. Kak, uang pikirkan enggak? Bapa mikir kumaha carana meh kabayan bisa ditarima ku abahna Iteung. Tuluy bapa mere nyaho carana. Ayo deh. Oh, heeh. Oh, heeh. Naon nuku bapak BN nyaum dia. Duka bapak teh jelas. Cik atuh ke dia kayak Bapa mere nyaho kabayan sakali deui. Dasar bapak mah tos badai angkat. Kabayan keluar ti bumina, tuluy papanggih jeung Teh Intan atau bibina Iteung. Kemana ya? Teh abi keur aya masalah jeung Iteung, abahna teh satujieun abi jeung Iteung. Terus kadi orang dibeli nyakong abah satu jajang aja. Bener tuh teh. Benar kadi orang bajaan. Intan mere nyaho kumaha carana tuluy ninggalkeun si kabayan. Bener tuh teh emangnya si abah kitu. Benar awas di bajaan cek teteh. Ieu usulan teh. Pas teteh diberi kali itu. Saenggeus eta kabayan datang ka imah Iteung. Assalamualaikum Abu. Waalaikumsalam, kabayan. Ambu deh ngitung ya. Bade naon atuh dadang itu naga nuju bobo? Aduh Ambu abi bade ngajak nang Iteung jajan. Ada itu naga bobo kabayan. Iteung keluar ti kamarna. Tuluy nyamperkeun Ambu jeung kabayan. Ambu abi bade geuning ka kabayan nya. Aduh, budak teh kada kabayan jagaannya. Mohon Ambu. Saatos kabayan izin, kabayan ngabawa Iteung ka taman. A few moments later. Kabayan jeung Iteung uih ka bumina masing-masing. Pas sorena, Pak Kades datang ke bumi Iteung. Assalamualaikum abah, kumaha damang? Alhamdulillah sama Pak Kades. Kita ngabu salam ka Pak Kades. Aya naon ka dieu teh? Abi bade niat nikahkeun Iteung bade ngajikeun ka Garut. Oh. Kumaha ambu? Kumaha abah weh? Tapi aya sarana tong nepi 3 poe nya Iteung hoyongnya.
pokoknya mah itu yang kudu dinikahkan ku Pak Kades. Masalah kabayan abah nu nanggung nya ujangnya. Daripada nikah jeung si kabayan dek dibere dahar naon dahar bedak. Nyanya abah mah ngiring ke Pak Kades akan babapal Pak Kades kumaha. Kayak abah jeung Iteung diajak jalan-jalan ka itu ramai pokona mah. Tuhnya Iteung kela tuh abah rek mandi heula. Pas tukang tapi ayeuna geus teras jam 5. Yang satunya abah rek mandi heula. Pas Pak Kades jeung nu lain indit kabayan datang ka imah Iteung dan niat awalna bade ngalamar Iteung. Assalamualaikum. Nah, sepikir kemana nanya. Waalaikumsalam. Oh, kabayan aya naon? Iteung na ya ambu. Aduh. Oh, nuju salat asarnya. Eta si Iteungna nuju ka Garut sareng Abah. Aduh, terjadi deh. Emangna aya naon kabayan? Iteung kedewe nungguan Iteung sareng Abah euy ti Garut. Akang kabayan beda cai. Ah ulah akang atuh da abi ge calon anak ambu. Ah, akang weh mainnya ulah. Ikan kabogoh Iteung ambu kan istrina Abah. Alhamdulillah ambu Abah jeung Iteung teh. Alhamdulillah Iteung sareng Abah teh. Nya tungguan we Kang. Assalamualaikum kabayan. Waalaikumsalam aya naon Iteung? Kabayan Iteung sareng Abah dibawa jauh ku Pak Kades. Aduh nah bisa. Caritana panjang akabayan. Akabayan enggal ka dieu. Kabayan jeung ambu langsung nyusul ke tempat anu tos dikirim ku Iteung. Pas nepi ke tempatna ambu langsung ngetok pantona. Mana Iteung sareng Abah, Bu? Mana Iteung sareng Abah, Bu? Teu aya cisana di dieu mah kabayan ambu. Bohong, mana Iteung, Bu? Teu aya. Pak Kades keluar. Tuluy reuas lantaran eueuh nu apal tempat ieu selain Pak Kades jeung istrina. Aya naon ieu maneh gandeng? Ambu, aya usaha naon maneh ka dieu kabayan? Mana Iteung, Pak? Iteung jadi milik urang. Moal diberekeun ku abi. Kades kesal lantaran kabayan ngomong gitu. Talila Abah jeung Iteung keluar di tempat eta. Tuluy dibawa ku kabayan sareng ambu. Ambu kabayan. Pas Pak Kades dek nyaparkan Iteung ku kabayan ditahan tuluy indit di tempat eta. Abah, Iteung teu naon? Teu naon kabayan ngontos tulungan abah sareng Iteung. Nya sami-sami ya, Bah. Ayeuna abah moal percaya deui ka Pak Kades. Kabayan abah sapeujeuh kabayan jeung Iteung. Alhamdulillah. Isukan poena kabayan datang deui ka imah ambu. Sareng Abah bari ngomongkeun soal Iteung. Tapi nya eta Abahna eueuh ngan aya ambu sareng Iteung. Iteung saha eta cik pakungkakeun? Aya periogi naon kabayan? Jadi kieu ambu tibaheula nepi ka ayeuna kabayan teh teu boga nanaon, tapi aya hiji nu pasti nyaeta kanyaah kabayan ka Iteung. Sanajan akabayan basajan jeung sakucu, tapi akabayan jujur jeung bager. Eta nu ngajadikeun Iteung percaya ka akabayan. Kabayan, ambu ningali anjeun yang jalma nu banghar ku harta, tapi banghar ku budi. Upami anjeun sanggup sareng ngabagjakeun nyi Iteung, ambu satuju. Pas Iteung kabayan sareng ambu ngobrol, Pak Kades sareng istrina datang ka bumi Iteung. Assalamualaikum. Punten Ibu Iteung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Kades, Bu Kades, mangga tuh cari kelah. Hatur nuhun kabayan, kami kadir bade nyarita penting. Mangga nih heula Pak Kades, Bu Kades. Kabayan, ambu, Pak Kades aya jujur. Pak Kades bukan niat nikah deui jeung Iteung. Naon Pak Kades? Eta mah teu bener. Pak Kades kan tos boga Bu Kades. Leres Pak Kades hirup rumah tangga mah lain kaulinan, ulah sakahayang sorangan. Punten sadayana,
Sebenarnya itu kita setuju, itu hargaan bukades jeung teu hoyong nyarihatekeun saha wae. Akang, abdi teu nyangka bakal ngadangu ieu ti anjeun kadua kalina. Abdi salahna satia ka akang. Abdi salah, abdi kabawa kurasa temikeun akibatna. Mun pakades masih mikanya aka kula warga, eueuh hade niat ieu dilengitkeun. Nu paling penting teh ngajaga keharmonisan jeung adil ka sasama. Terus abdi sadar ayeuna abdi mutuskeun ngabatakeun niat nikah deui jeung abdi bakal ngajaga bukades kalayan salus-alusna. Mugia ieu jadi pelajaran ke kurang sadayana. Hatur nuhun sadayana, itu ngan hayang hirup tentram tanpa ngamili batur. Nah kita tuh hirup rukun mah leuwih penting tibatan nurutan hawa nafsu. Hirup kudu dumasar kana tanggung jawab jeung rasa hormat. Tina kesederhanaan jeung kajujuran cinta si Kabayan jeung Nyi Iteung tungtungna ngahiji. Ieu carita ngajar urang yen cinta sajati lain ukur ngeunaan harta tapi ngeunaan keikhlasan jeung kesatiaan. Sanajan Kabayan Kurang keras. Semangat ya. Tuh dengekeun Kabayan. Iya, kenapa kamu ada dua? mana?